Geus tong ngomongkeun deui kagorengan batur, tong hayang nyaho kakurangan batur. Da urang ge jelema loba kakurangan. Urang mah fokus we ngomean diri urang, memener diri urang. Fokus ngawangun keyakinan, ilmu, katakwaan, amal soleh gitu. Fokus diri urang. Aya leuwihna apan eta ta pamajikan urang, apan eta ta anak urang, ta leuwihna ta sabada urang teh. Ku anfusakum wa ahlikum naro, awak urang heula geus kitu ahli urang nyaeta bojo urang jeung anak anak urang. Geus heulaanan eta heulaanan, sok pariksa ku urang. Bisi imanna teu bener, bisi akhlakna tercela, bisi elmuna bodoh, bisi amalna calak culu, bisi gitu kan. Pariksa bojo urang kudu dipariksa, anak urang kudu dipariksa. Tah kitu nu disebut tobat teh kitu. Geus geus kitu mah gembokan ku urang ya, ulah nepi ka ngalakonan deui kadzaliman.